Geus kolot mah beda karasana ripuh ih. Berang-berang kaburu. Heuh, sok-sok tong ngarese. Eh, da capek atuh. Tahun kali. Tenang we mah teh Urang kemana? maju Tenangnya. Kamarana Kang? Eh biasa we ieu. Amran, di makam, kan di panglu. Bukan aya ieu dahareun. Oh, bari nadan ka makam. Ya, ya, mohon. Erek imit neang cai. Nadan, Nadan biasa we. Kasepuna, kasepuna tahun kali atuh. Ari ti payu nuju aya keneh teh jumeneng naraon wae atuh sia teh. Kan sibuknya orang teh. Ari geus modar sia mah sok-sokan di teang ka astana tah. Ngutang-ngutang ieu setang. Ngopi ari bade tiap dinten mah repot atuh bos. Lain repot, naon? Repot. Lamun ka mana? Nya pangalitna ka makam. Sugan aing keur aya nyebut repot teh sia tahun bieu ku aing digampleng kamu ngomong kitu. Repot sia eueuh kasopanan pisan. Ah, ditampi ah. Ah, tampi ah. Pageut. Tingkah aing geus Main panigeroan ieu teh. Aing mah saukur ngadengekeun hungkul anu kieu geus teu asup akal, cok nyingkah. Sia mah kolot-kolot haram jadah. Nah, cek aing oge keur aya teh kudu nyaah kan jadi kolot teh. Kurang kumaha. Ai warisan sia mah pagede-gede setan. Wah, tuh nya. Ah, tuh iya. Coplok euy. Sia teh mun tong nurutan kawas kitu. Nah, balik deui. Balik deui. Bawa bawa eta mik.